Hayu urang bebahana pikeun bekel pibalikeun sing loba amal-amalan ibadah sing khusyuk pisan lamun urang rek mikiran hirup teka malinaan gerateang pibekelen kana jalan pi surgaen harta benda nu di dunia dipake amal solehna pikeun nyafaatan jaga ngadukung asup ka surga ciri datang na kiamat loba penyakit nu aneh neangan ubarna sesah angin ku zikir ka Allah mata kayu buru mikir iya zaman atos akhir mata kayu buru lilir ka Gusti Allah berzikir mun ajal waktu na datang urang moal bisa mumpang moal bisa dihalangan geus waktu na jadi bugang harta benda sareng tahta urang moal bisa mawa ngan amal anu nyarengan batur urang anu bela mana dulur jeung tatangga henteu maturan dikubur sumawan nambihan umur nupu guh loba nupaur hanjakal aduh hanjakal tegetol sadia amal padahal gening padahal ngan etanu jadi bekel teguna hanjakalan pante kurang mungelingan pek gera tunggu hisaban gera jawabku sorangan di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu rama abdi sareng guru-guru abdi sareng kulawargi abdi ngiring
Gusti Kasawargi sareng dulur-dulur abdi ngiring Gusti Kasurgana mata kayu buru mikir iya zaman atos akhir mata kayu buru lilir ke Gusti Allah berzikir mun ajal waktuna datang urang moal bisa mumpang moal bisa dihalangan geus waktuna jadi bugang harta benda sareng tahta urang moal bisa mawa ngan amal anu nyarengan batur urang anu bela mana dulur jeung tatangga henteu maturan dikubur sumawan nambihan umur nupu guh loba nupaur hanjakal aduh hanjakal tegetol sadia amal padahal gening padahal ngan etanu jadi bekel teguna hanjakalan pante kurang mungelingan pek gera tunggu hisaban gera jawabku sorangan di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng ibu Rama abdi sareng guru-guru abdi sareng kulawargi abdi ngiring Gusti Kasawargi sareng dulur-dulur abdi ngiring Gusti Kasurgana.